Assalamualaikum waalaikumsalam. Azan dikaitan ayah anu berita duka saudara Kasdi dari Cisere. Diharap pula ada yang meninggal ibu dede. Innalillahi wa inna ilaihi A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qutum ujab insun lauda namunaku yasirwam dafa zakat ningal hakin zakat ilal bugati marim bugo sedoko nagadun bener hakin yasirwam biyamini kalawan dan sumpah yasirwam Aujizatin adawang awahakan upati falah sudyaka ala sahihi mungguh kaul sahih wa kawalan iku kawa ikilah iki jizat kharajun fil asahi utawi kharaj upahan ing dalam munggu kawala wa yusadakulan dan benar kun yasi wa umbihadi min dalam had ila yasbut tabi bayi latin angin tetap ya had kalawan sumpah bibayinatin kalawan bayinat wala sarala wala lara tabakiku mawujud lau kadai hadfil badan ing dalam badan wallah wa'alam betawi Allah iku kang ma'uninga tawi Allah iku kang ma'uninga. Urang bacakeun heula Fatihah ka hiji kanggo almarhum Al Ustaz Muhammad Syibli min Kiai Haji Sami di Kawidara. Kemudian almarhum Abdul Ghafur bin Haji Salam Hajah Awina binti Cebat di Kameri. Kemudian almarhum Haji Hapuni bin Haji Manap Bismillah. Kemudian Kitu Marjai bin Masin almarhum Bapak Tari Kamis almarhum Muhammad Samu Arsunah bin Haji Amir Ahmad bin Rumah Ismail bin Rapak bin Selamat Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillah Malirrahim Maliki yaumiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Udinas siratul mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قرآن مستكنه nyaritakeun tentang bugot terakhir caritaan tentang bugot beberapa
Lantak di hiji negara kulantaran negara teu ngalaksanakeun sakumaha aturan-aturan negara. Negara anu bentukna syariat syariah negara khalifah. Maka aturan-aturan Al-Quranul Karim di mana aya anu maling potong leungeuna, aya anu mabok had 80 rangkatan iceun kaleuweung, aya anu zina nu muhson ranjam datang ka pae. Mun di dieu di Indonesia dilaksanakeun atawa setengahna bisa diparayaan kabeh. Zararinah dengis lain lalagaan di Indonesia. Terus salat panggil adili asar teh salat kene, magrib teh salat kene, isya paehan. Loba kudu dipae. Asana camat 70% parae. Bupati gitu kene. Wah, rakyat komo. Masyaallah, karim. Di Indonesia mana mun urang nyaritakeun tentang syariat di negara atuh teh jalan. Lantaran di Indonesia mana negara urang, negara Republik Indonesia lain negara syariat, negara demokrasi Pancasila. Sila. Pancasila. Lamun urang bertanya-tanya kunaon sih di Indonesia teu make Al-Qur'an, teu make syariat, tanyakeun ka leluhur urang. Urang dijajah ku Belanda 350 tahun. Dijajah urang ku Inggris. Kemudian ku Jepang, diurang teh diurang, iya negara jajahan. Lila, lamun berabad-abad negara urang dijajah, lain teh diperjuangkan tiba heula, diperjuangkan. Tetapi alhamdulillahirrabbilalamin pada tahun 45 negara urang dimerdekakeun. Jadi kuari geus merdeka negara urang teh alhamdulillahirrabbil di bawah bendera sang saka merah putih anu jadi peloporna ialah Bung Karno. Hebat Bung Karno. Eta lain sekadar sakitu memeh mengibarkan bendera sang saka merah putih teh Bung Karno teh disiksa. Bung Karno teh disel, lain Bung Karno bae. Berikut jelema-jelema nu memperjuangkeun Republik Indonesia. Geus puguh kolot-kolot urang mah nu diseret, anu dihukum picis. Teu nyaeun budak kuari hukum picis. Hukum picis mah disuat, teu dipaehan, terus diboledehan. Dicoel make peso di kitu-kitu make jeruk nipis. Ya eta ku picis sarana. Ih baheula teh samaru kumaha, masyaallah memperjuangkeun negara teh datang ka kos kitu.
Kudu dibuka kembali, diungkap kembali sejarah Republik Indonesia, terutama ku DPR, ulangan nyomotan hasilnya doa. Ulangan saukul comot am, comot am. Dele leluhur urang atau baheula. Beuh, memperjuangkan negara, bangsa, jeung agama. Nyawa taruhanana. Musyawarah Bung Karno jeung para pejuang-pejuang sangkan negara ieu merdeka. Kulantaran di jerona aya Kristen negara urang teh. Bahkan lain sekadar Kristen di urang teh aya agama nu samarasa sama sama rasa. Tak eta teh agama di urang teh aya baheula teh. Geus puguh encek mah di urang ambalaya. Tah ieu dipikir ku Bung Karno supaya menyatu. Di Sabang sampai Merauke teh kumaha carana musyawarah mulai Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat. Ngesnya nama warawuh jeng para kiai, para penggede lain jeng manusia bae jeng jin ge wau. Jeng jin wau. Urang mah kapangi jeng jin lompat. Urang mah kapangi jeng jin wau. Kau kara kapangi jeng kunti anak bae urang mah merengken. Sapira kunti anak. Lamun aya kunti anak nyeng serikeun urang ka dia sia. Cek kunti anak mau apa? Gua peluk lu. Atuh kudu gitu karang kunti anak. Ih, gak mau dong ya gitu. Lain bangsa aja gitu. Atuh orang kasihan ke kunti anak gue ngeri kuma maju na Bung Karno mah cicing di hutan, cicing di gunung. Tapa heula. Masya Allah. Dipikirlah ku Bung Karno untuk menyatukan bangsa negara, maka dipilihlah ialah negara Republik Indonesia ieu dengan demokrasi. Eta hasil musyawarah jeung para kiai. Ikir cerita sejarah. Lompat ka mamana ge jaki itu ka jeung kukuma ge sejarah bangsa jeung negara urang mah. Lain teh diperjuangkeun Islam teh baheula, tapi lamun urang memperjuangkeun Islam doang di Indonesia. Apan kafir teh ambalaya di urang teh Kristen loba, Buddha loba, Konghucu ambalaya. Numatak diperjuangkeun terus teh teu merdeka-merdeka, tapi Bung Karno mempersatukan bangsa jeung negara jeung agama. Ieu melalui demokrasi, aya perjanjian secara rahasia jeung Inggris, aya perjanjian secara rahasia jeung Belanda, aya perjanjian secara rahasia jeung Jepang. Eta mah teu meunang dikemukakeun tama perjanjian rahasia eta mah, kecuali engke lamun geus mendesakar dibejakeun. Ieu mah supaya nyaho bae. Kos kumaha cenah perjanjian ngaranana bebakeun. Teu wali asal nyaho bae bahwa di Indonesia teh perjanjian jeung Belanda. Di Belanda teh geus tertulis ketika perjanjian tersebut teh ieu dirumpak deui ku Indonesia nyerang deui. Ketika perjanjian tersebut jeung Inggris ieu dirumpak Inggris bakal nyerang deui. Ketika perjanjian jeung Jepang eta ieu perjanjian naon moal dibejakeun teh ngaranana lain rahasia tuh. Sia mah bloon. Imah ngan ngabejakeun supaya jawa urang teh kuduna paham tentang berbangsa, bernegara, beragama di negeri pertiwi Indonesia. Sakadar sakit. Masya Allah, siga ade. Aya perjanjian khusus. Mentek dideuleukeun moal merdeka saat eta lamun perjanjian. Aya perjanjian-perjanjian nu tertulis di sejarah. Aya nu perjanjian tertulis bisa dibaca ku bangsa, aya perjanjian nu teu meunang dibaca hanya orang-orang tertentu. Bisa kitu amat, kitulah negara urang.
jeng negara batur gitu baik tuh. Sebab moal pati-pati Belanda ngajajah ke urang, lamun di negara urang potensi garong ge garong dek naon ngagarong jelma miskin malah ya. Malah ya nu mantak digarong di ditu aya garongeun. Nu mantak eta dibegal aya jangan begalna. Hayu kitu mah nyana. Emas teu boga, duit teu gableg, cincin ge teu make. Baju udud-udud bo baju ge jore jasa, cak copet endek naon nu dicopet ieu ge lumah. Amankeun nu kos kitu mah geus liwatkeun. Aman. Negara rumadak dijajah ku Belanda, aya nu dipake kahayang ku Belanda. Cek Bung Karno sarua jeung lamun aya hiji keluarga nu nomor kahiji dibere, kadua dibere, katilu dibere, kaopat teh dibere, ieu nu bakal berontak engke dina di keluarga. Di tengah-tengah kampung aya anu usaha-usahana maju. Usahana maju, mobilna boga dan lain sebagainya, tapi orang sekitar eta teu pernah ngasaan deuleukeun kenyana nyeun komplotan ka batur. Engke bakal lah diserang, batur nu nyerang nyana anu jadi cocolokna. Kajen kukumah gitu, sebab ieulah potensi garong ka dieu. Tah nagara ge kitu bae. Mentak Irak diserang bae aya nu dipake kahayang ku Amerika. Yaman diserang aya nu dipake kahayang ku Amerika. Sanajan ku ari kadeuleunna Saudi Arabia ditukangna mah tetep bae Amerika bae. Mantak Turki diserang aya nu dipake kahayang ku Amerika. Nah Bung Karno baheula kahayang Belanda, Inggris, potensi-potensi nu aya di Indonesia nyulunduk ka ditu supaya merdeka. Jagona Bung Karno musyawarah. Unikna ya Bung Karno, ketika Bung Karno aya di Belanda, di Indonesia aya. Eta nu hesena. Eta nu hesena. Urang lamun bisa kos kitu nyandung bae urang mah terus. Supaya ulah kajawan kuno kolot udah mah kos kitu bae pan. Bisa kos kitu teh pake nyandung urang mah. Ye, aya nu ngabejaan neng. Ulah ngeunaeuna, kurangna. Kaji nyandung deui kalah di Belanda aja. Iraha. Ji, bapa aya di dieu. Ia malah ini lalagaan pula nyawa di situ nyandung data yang terpercaya unggal pejang ngekepan kula baik ayah baik pakai nyandung orang yang bener di situ nyandung tuh mantap mau libere ilmu kos gitu ku Allah mal ini jaka Allah mal nere kos gitu yang perjuangan-perjuangan eta doang lah sama mencong itu beres yoker cerita. Tak nu mantak aya organisasi NU eksis di nagara emang kumaha gitu aya perjanjian Kiai Hasyim Asy'ari baheula jeung Bung Karno tentang mempersatukan bangsa jeung umat ulah dikira didirikan NU pada tahun 26 teh aya perjanjian untuk mempersatukan bangsa negara ngan nyana dibentuk satu organisasi sosial keagamaan NU Nahdlatul Ulama. Moal diceritakeun terlalu dalam NU-na ngan ulah kaget lamun NU banserna huruhara Indonesia banser titah ngajagaan masjid teu kaget. Satu ketika urang huruhara jeung Kristen banser titah. Banser tita ngajagaan kuil tita ngajagaan kitu gereja dan rumah-rumah ibadah nolain ulah kaget etalah NU nggis paham tancan nu arasub NU sehingga NU seperti kitu corakna tuh siap mah nis nonghol dia lah bodoh. Ulah kaget lamun NU teh dijadikeun garda ku presiden lain Jokowi bae mun ngajadikeun bahwa NU akan dijadikan garda di negara Indonesia. Oh, tinggalan zaman sama Jokowi. Jadi baheula dia mun geus kitu sebab aya bergaining NU jeung negara Republik Indonesia.
NU jeung partai-partai. Lumandak sulusup ka NU teh nyaho ka hitut bau. Manya hongke kaget. Secara lahiriah NU seperti mutlak organisasi sosial keagamaan, tetapi praktekna kok lain. Ieu nu kudu dikaji ku otak bangsa Indonesia. Ki Hasyim Asy'ari lain jelema leutik, Kiai Wahab lain jelema leutik. Eta teh meunang restu ti Kiai Khalil Bangkalan. Seorang waliun min auliyaillah. Jadilah NU datang ka kuari eksis, tinggal nu nyekel NU na mampu tante bener je tante sakitu kepemimpinan dia ko NU kia kepemimpinan dia ko NU kia. Nah kuari lamun urang nele perkembangan NU beuh memilih ketua lagi mani silih jotos tetis berarti tem te bener teng te nyaho karena asli na NU. Kula nu diuk bae di imah ge nyaho. Ngemantak Gus Dur datang ka desa beberapa kali, ngobrol secara umum kitu secara khusus aya jeung kula. Nyaritakeun tentang NU, nyaritakeun tentang bangsa. Ieu lain lalagaan di Indonesia mah ketika urang deuk ngayakeun nanaon inget leluhur urang diseret, dibunuh, dihukum picis dan lain sebagainya untuk memerdekakeun bangsa. Untuk memerdekakan negara Republik Indonesia dipilihlah ieu negara teh negara demokrasi teh sembarangan menyatu dari Sabang sampai Merauke teh lain lalagan satu suara merdeka Kristen merdeka Buddha merdeka Islam geus puguh mayoritas merdeka mantak ayalah ketentuan-ketentuan jadi kepala negara temenang ku kafir sebab mayoritas Islam dipilter naon bae nu bakal terjadi agama ku mui jajelema ngan sakadar pemutusan-pemutusan unggul disodorkeun sodoran ti NU rujukan NU Bahsul Masail Minhaj Tuhfah Raudhah Ahli Sunnah Wal Jamaah eksis negara Indonesia. Kok kuari berani sih mengatakan tolak tilu jadi hiji di mana panyokotanana? Kok berani sih anak angkat bisa ngawaris di mana panyokotanana? Berarti acak-acakan negara Indonesia. NU nate eksis apa MUI na anu menyangkal? Iyalah jadi pertanyaan seperti etala struktur negara urang secara global. Tenang orang hirup di Indonesia teh kudu maca kitab asal maca clipping NU ngesarua sebab panyokotanana ieu ti Minhaj Tuhfah Raudhah ngihayah tidinya menang nyokotna. Dibejakeun rujukan NU itu adalah empat kitab ngihayah Tuhfah Raudhah Minhaj cak itu. Geus teu sanksi deui ketika aya keputusan-keputusan NU clipping tahun sekian muktamar di anu iyalah mubatul masaila geus ararangeus tentang donor mata, donor kitu jantung, tentang tulang dan lain sebagainya geus dibahas ku NU teh jalan ka dieu mah ka Banten. Naon sebabna di Banten mah lain nyaritakeun Bahsul Masail. Naon nya geus kenaon atuh? Lain nyaritakeun Bahsul Masail. Nyaritakeun kenaon atuh ge? Lain nyaritakeun Bahsul Masail. Naon atuh? Kita ah, sia teu nyaho teu neuleuh teu nyaho. Rugi sia. Ngan da kulah peureum bae ngajina. Tah bae bae teu nyaho teh sia. Satu sisi urang mengakui bahwa NU adalah organisasi urang sebagai kultur NU. Tetapi di sisi lain neuleuh perjalanan NU sakumaha lain Islam. Ayalah sogok menyogok, ayalah minta meminta, ayalah di luar ketentuan NU. Iya, numantak lain NU, na NU geus eksis menang ngadirikeun Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Lain lalagaan NU, nu nyekel NU, na nu kudu bener-bener kultur ahli sunnah wal jamaah sekedar supaya nyaho bae. Numantak kula ditawaran teu milu naon
lantaran sakitu bae geus. Ih cenah ki uji mah teu daek berjuang. Sia nu berjuang ku aing disoekeun beungeut sia ku aing sia. Perjuangkeun ku sia, emang sia berjuang. Awas ya, ngomong deui di hadapan aing sia ye. Awas ya, awas ya. Awas. Naon? Ye. Ya kercarita kan urang alhamdulillah secara kultur mah ahli sunah wal jamaah teh ambalaya kene nu usoli loba nu kunut loba malah usolina teh cukup sakali ba was-was narana ambalaya lah asyallah tak dicekal ku ketua anu kulturna teu mutlak ahli sunah wal jamaah kos kieu aduh ku bisa kitu kieu aja urang tipe-tipe NU mah nyaho ti baheulan kiai-kiai NU mah nu baheula make udeng-udeng sorban gede ulah nyaritakeun bisa ngaji doang teu pokona kos kitu baheulan itu mana NU ku ari nu make udeng-udeng jauh agil sirot jatilok make udeng-udeng jatilok kuari sok gerak kuari kimaruf amin jatilok make udeng-udeng jih itu dulu tokoh-tokoh yang mun orang dulu dina non dina almanak serem jasa orang ayam mahabah kakarak nilu doang kiai haji masyari masya Allah make udeng-udeng naka dulu kurang di dalam kuaing kiai wahab make udeng-udeng nak ada le, jeh nu kuari bisa gentu buat teh, kayak udeng-udeng teh, jeh emang kumaha gitu, cak tu cak anu anu kayak aing isuk make udeng-udeng, kata gak nyaman, sama udeng-udeng PKS tapi kos itu buat, lain deh, ya ngaji kemana sih ngaji? Dikeritakan bugot di negara urang negara demokrasi aya aturan-aturanana bahwa kekuatan diserahkan terhadap rakyat sebab kepala negara menang memilih rakyat bahkan kebablasan milihna nu buta ge milih bae nu torek ge milih bae nu kering ge milih bae teu nyaho bakal kumaha kaharepna padahal nu milih mah nu boga wawasan ngeboga pemikiran jernih kaharep untuk maju bangsa negara dan agama kaharep kumaha ieu mah henteu bahkan nu unikna di Golkar mah lain nu gering-gering acan dicolokan ku lurah di desa bertanggung jawab di hareupeun Allah engke ta kepala desa sia dikerebekeun di neraka sia ye mah aing teu nyaho lah cenah kieu ulah sok ngomong kitu emang dekitu bae supaya nyarahun rakyat di zaman Golkar teh kos kitu tah di bating hei saya batingan gitu sakumaha naon pada ieu mah nyaritakeun bahwa bokbrok amat atuh moral bangsa Indonesia menang digusur-gusur ditembak digantung bapak moyang urang untuk memerdekakan bangsa negara jeung agama kok memaksakan amat sih seorang lurah hanya untuk boga kenong doang di dieu sampaikeun ka titojosan kos kitu samarukna eta teh teu disaksian ku malaikat rokib atid samarukna teu bakal dipeta pertanggungjawaban di hareupeun Allah untuk kelanjutan negara teh ieu teh lain lalagaan penegara mah bebeneran lain mimpikan negara mah sia nu mantak deuleukeun mantan-mantan lurah eueuh cereg kadeuleu ku mata urang hampir kabeh hampir aya hiji dua mah mantan camat deuleuh mantan camat deuleuh ku mata urang pan jelema eta geus sarua kalakuanana lain jelema kalakuanana lain jelema nu mantak mantan bupati deuleuh mantan ulah gandeng-gandeng atuh komo beuki kaluhur mah ka ditu jeh kurang akhlakna teh ieu nu mantak urang ngomong kitu urang bangsa Indonesia urang mencintai negara urang urang memperjuangkan negara jeung bangsa jeung agama di sisi lain aya anu ngarusak karena kelangsungan negara nah ieu nu kudu ku urang diperhitungkeun sing harade nu keur caricing di dewan awas ingat ka leluhur urang
ulamen comot am comot am comotan fungsikeun ka mana mestina. Urang ulah kena jadi bupati, jadi gubernur, komo jadi presiden. Oh, sakahayangna inget leluhur urang. Nang para kiai teteh musyawarah. Lain lalagaan eta teh. Numandak aya naon bae di Indonesia. Urang inget ka luhur. Wih, ieu nagara can kebel karek setengah abad ieu nagara teh. Tapi geus acak-acakan geus kieu. Nah, ketika pemerintah tengah jalankan aturan-aturan numis dibuat di sebuah negara, kemudian aya jelma anu keuheul jeung boga kekuatan, nyeunlah kelompok untuk menegor pemerintah tersebut. Kelompok diperkuat kuat ngaranna bugot. Khususnya di negara Islam, umumnya di negara demokrasi, guys, sarua bae sebab aya aturan-aturanan. Ketika keluar ti aturan, bugot mulai. Nah, ayalah di negara aya bugot, satu kelompok untuk menasehati negara. Lamun kamari negara dinasehatan ku bugot kemudian kembali selesai urusan anak. Tetapi lamun negara memaksakan diri, ieu gabungan kekuatan pecah di dalam negara. Ribut antara pengkitu nang kitu ngaran bugot jeung negara. Urang lamun ningali ku ari di Mesir geus teu rapi, kulantaran naon? Lantaran presiden anu dipaksakeun buatan Amerika, masyarakat embung presiden buatan Amerika, hayang presiden buatan nagarana sorangan, asal terjadi gempur ricuh deui nyeun deui rakyat teh Amerika teh satuju ganti ribut salilan di urang hampir kos kitu ngan bangsa Indonesia mah piawai. Nu kudu nama ku ari ge digulingkeun tetapi henteu antepkeun sadaek nanyana. Lah daharna ge moal gembul ijak kuru. Kitu kan. Artinya tenang-tenang wae. Ieu piawai bangsa Indonesia keun moal kebel ieu kitu kan. Duh, udah nagara batur geus acak-acakan dieu nagara. Sebab kan dolar can karuhan datang ka iraha. Aju perekonomian ieu teh can boga rencana untuk perbaikan politik acak-acakan mun kudu dibejakeun mah ieu mun kudu dibejakeun di kabupaten teh naon nu kudu digawean ieu teh teu puguh ngan teu ngaromong bae isin sebab menang milih nyana jeuh lahas ya isa nyonge nyana jadi jadi ge bingung nah iya kumaha gitu. Tejol tajakeun ka bapak PNS emang sanajan aing di imah bae ge nyaho. Jeh, parang sana. Tuh. Tapi geus bangsa Indonesia mah bangsa anu akhlakul karimah, antepkeun bae lana. Tuh, masyaallah Gus Dur mah, Gus Dur sarua. Teu jelas ieu teh cek di PNS, teu jelas ieu teh cek di kecamatan. Naon nu kudu digawean padahal keur direncanakeun jeung rencana nu sakitu luar biasa. Ngan nu kepanasan Amerika, gulingkan Gus Dur. Amerika lah melalui seseorang. Nah, hari ieu mah atuh tenang-tenang bae Amerika ge keur dideuleukeun bae. Rakyat atuh tenang-tenang bae deui. Kajen kumaha lalakonna? Tinggal nu usaha bae. Nu boga pabrik bararingung. Ayo urang mah teu bingung teh pabrik teu boga sawah teu boga. Ya teu deukeun bingungan naon urang mah tuh. Sakitu datang mendingan keneh nu susah teu bingung. Nu sugih mah baringung bari. Bingung cenah bakal kumaha ieu perusahaan urang Cina-Cina ge geus boga oh gulung tikar ambalaya. Lo Bandung geus dirumahkan anu dirampingkeun tina 8.000 jadi 3.000 karyawan teh berarti kan geus lain lalagaan parahna. Nu tina 8.000 anu 2.000 karyawan teh hayang tinggal 1.000 anu dilambatkeun udah enggak usah masuk lu lah katanya teh geus ambalaya berarti kan teu jelas perekonomianna. Nah iya bugot keur carita bugot aya di sebuah negara padahal di negara urang ge ieu teh aya 3 dimensi negara zahir kos kieu
aya negara batin negara wali, aya negara negarana di dalam negara. Aya di urang moal langsung atuh eta urusan-urusan narkoba mun urang negaraan. Moal langsung atuh eta urusan sindikat lamun urang negaraan. Jadi di jero negara nyeun negara. Ulah kaget kos kitulah diunggal negara. Termasuk di Indonesia, lamun urang nyebutkeun tidak boleh membuat negara di dalam negara, orang nu ngomong kitu nu nyeuna. Antep geun geus sama kos kitu mah. Nu penting urang aman-aman bae lah. Nah, ieu mah bugot secara zahir lain negara nu eta. Eta mah neangan pengaman. Jadinya secara zahir make bintang 7. Secara batin teh bintang etalah digunakan untuk menjadi eta. Mainnya na di jero negara. Kos kitulah mal-mal angges-angges di dieu mah di urang pergelean, perganjaan, pernarkobaan emang bakal angges moal bahkan makin menjadi-jadi sebab naon? Aya negarana di jero. Geh, mandak urang mah maning nasehatan anak urang we, Jeng. Singa de, Jeng, ulah sial munuk mabok sakalian paeh bae se, Jeng. Ya. Tak kolot puara jasa. Da iyalah negara urang asalnya hobae supaya urang hati-hati. Urang teh ya bangsa Indonesia, cicing di Indonesia, lahir di Indonesia, bahkan nu paling ditakuti ku orang luar pembelaan bangsa terhadap negara anak ieu nu ditakuti Indonesia. Emang kumaha kitu di Indonesia mah? Di Indonesia mah atuh kadeuleuan ku urang luar negeri aya huru-hara bae geus golok di kieu-kieu bae. Nyong menang nyong eleh mah geus kieu bae. Indonesia hebat biasa. Ieu di Papua itu lamun urang teu ditahan beuh peak ujianna. Tapi ditahan demi kebangsaan. Persatuan umat ulah sampai huru hara sebab naon lain Papua nu bergerak bendera nu berkibar bendera Israel ieu nu dideuleuk urang beuh bari di Papua lain sakadar eta nu terjadi unggal kabupaten terjadi ekses-ekses masa sih urang terpancing antep sebab mayoritasna Kristen ngan urang memohon ke pemerintah endek datang ka iraha Papua di urusanana. Tinggal sakitu doang ke pemerintah teh. Walaupun mayoritas tapi unggal kabupaten aya musliman, aya mukminan di dinya teh kuat di lain lalagaan. Beuh, lain saeutik jeung lain kakarak eta anu terjadi penganiayaan terhadap muslim di Papua. Mentak ku sebab terjadi eta urang kapancing ulah babari deuk ngajegurkeun mah tetapi urang persatuan bangsa umat dek dikumahakeun inget ka leluhur Bung Karno, inget ka leluhur NU, inget ka leluhur urang kiai kitu di Muhammadiyah, kitu kiai Dahlan, kiai Muhammad Dahlan sarua nyata untuk mempersatukan bangsa negara jeung para kiai-kiai di zaman kemerdekaan. Masya Allah kari kuari urang dek diacak-acak ulah tuh tenang ke engke aya waktuna lamun geus sekian persen rusakna ieu kakarak mulai ih atuh musti ka Bung Karno ge aya keneh nu mantek engke ge aya deui kamari ge aya Soekarno urang dinyata teh tapi teu gagah ngaranna mah Soekarno alah tapi ngomong pepeleyean segala rupa. Nah yelalawida dapat zakatin ilal bugot andai kata Ki Zaid ngaku bahwa ngismikin zakat ke kelompok bugot berarti iya hukum Islam di negara syariat khalifah berarti anu zakat diurus secara rapi dicokot dibagikan ke fungsina masing-masing di urang mah dicokot zakat teh dibagikan di urang mah ieu salahna ngurus dengan sakadar merekrut doang adapun membagikan aya fakir miskin nu kabagian zakat di pamarentah eueuh teh dikumahakeun si nagara ngamadak nyeun pusing urang. Masnap nangis jelas, asnap nangis jelas satu teman.
kenaun kitu ngaranna zakat mah, tetapi kan teu kadenge sugan Jawa Timur dibikin ka asnapna sugan Jawa Tengah teu. Jang naon fungsina eta MUI nu aya di kabupaten teu bisa noel ka bupati, teu bisa noel atuh ka DPR, fungsi kana eta. Masyaallah. Lamun bener dek urusan zakat. Nah, ieu mah dibikin ka Bugot, leuwih dapat zakat ini leuwih Bugot. Begitu ditanya, Zaid. Ya. Bagaimana zakat kamu? Kamu tidak menzakat. Sudah, Pak. Dikemanakan? Saya berikan kepada Bugot. Betul. Betul, panggil anu narimana. Begitu nu narimana bener-bener enggeus. Jadi lain dibikin ke pemerintah, tapi dibikin ke kelompok Bugot. Sudiko biomini, benerken. Ngan dibenerkenana dua rupa. Lamun teman teh dicurigakan tanpa sumpah. Lamun aya penyurigaan, biomini sumpah. Lamun memang nyanangis ente aya itiham, teh aya tuhmah, nggak teh kudu sumpah-sumpah. Tapi lamun aya kena tuhmah, sumpah. Sudiqa ayatuh mah biyamini. Masya Allah, cuma sekedar cerita kitab yang mengkoleksi hati beja pelaksanaan anak Bugot nunga zakat lu gak sih mangan ngaji beh mantak ya mah tunduh ya masalah guys masalah guys ya mah guys aduh cina kaya dikitukin mah tuh kebeneran cina tuh emang siapa bekes beneran Aljiziatim fala di negara aya kafir zimmi, kafir tersebut dipersilakan untuk domisili di urang pake jangka waktu mungkin setahun mungkin lima tahun. Ia perbulanannya nak kudu mel, di samping mel bayar dia, mayar. Ayah orang Amerika di Indonesia emang temayar, mayar aman kan? Temenang kurang diganggu. Ketika orang diganggu kena sanksi. Sebab naon nyana mayar di negara orang cicing. Orang Inggris cicing di negara orang zimri ngarana. Temenang diganggu gugat ke orang lantaran nyana bayar upeti ke negara. Kayak orang Belanda cicing di orang, orang-orang negara luar nu cicing di orang eta teh bayar ke negara. Lamun orang yang nyaho tanyakan coba ka ditu ka MPR haju menta coba dibere tante orang. Aduh, orang kan jauh kikit dua doang, mayar, mayar, bayar, orang itu jauh, kemana lompat tata bayarannya nak. Eh, sebelum suka yang nyauk, jenis yang mah. Pokoknya manggis gitu bayaranan. Eh, itu sebodoh. Oke, kan nyawana mah di akhirat. Gitu bayang, yes. Maksudnya, itu sih ya, ke sorga, ingka neraka, gitu. Eh, itu gitu onam. Sebodoh itu, mangga itu. Ikapir-kapir di negara orang itu baru ganteng mayar. Mayar, tete. Mun carita Islam ngaranna jizyat bayar upeti. Kula boga santri hiji bae ge orang Malaysia keur ka taun itu boga deui orang Malaysia. Kuari aya kene di dieu santri orang Malaysia. Eta per bulanna teh kapanna mah kudu mel. Teu meunang cicing di urang kudu mel, kudu mel, kudu mel sabulan sakali. Hayu diperpanjang kuari pisa belajarna. Aya aturan-aturan lana sebab nyana teh bangsa asing cicing di urang komo itu mah mel teh mayar aya nu mayar dikolektifkeun langsung dipisah aya nu mayar teh langsung karena manehanna nama di dieu usaha dan lain sebagainya tah aturan pemerintah geus tah tuh kos kitu na mayar ye kuari aya si Kristian cicing di Indonesia tata si Kristi orang Inggris agamana Kristen lumantak dengaranan Kristian nyana cicing di negara orang 5 tahun per tahun nyana teh bayar upeti ka negara kuari ditanya panggil Kristi ya
tahun ini kamu sudah bayar apa belum? Sudah, Pak. Mana tanda pembayarannya? Ini, Pak. Salah bayar kamu. Kenapa bayar bukan ke negara, tapi kamu bayar ke Bugot? Ya, anggapan saya Bugot itu kan sama di dalam negara. Kirain saya mah dia juga punya aturan sama dengan negara. Andai kata si Kristi dipanggil untuk membayar jizyah upeti kemudian nyana, iya bebeja bahwa nyana geus bayar, kumaha eta? Salah pemenang dibenerkan ala soheh nurutkan kaul soheh. Berita kedua, Bapak Muhali iya dan Ibu Rena candu curug harap pulang karena Mas Wargi meninggal dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sekali lagi, Bapak Muhali beserta Ibu Rena candu curug harap pulang. Barela udukna beusi teu kabayar. Andai kata pemerintah negor Bapak Kristi supaya bayar dia, ternyata pengakuannya nangis mayar, mayarna dibikin ke Bugot. Fala yusaddaku, temenang dibenarkan ala soheh. Sebab jizyat eta adalah iwat daripada tinggalnya na di negara. Sementara Bugot adalah kelompok pemberontak anu bener-bener eksis ma pemerintah setempat. Walaupun nyana bebeja geus mayar terhadap Bugot, tidak bisa dibenarkan. Tetap ieu si Kristi kudu mayar deui ka pemerintah. Sebab ieu pemerintahan anu eksis bab pemerintahan negara lain Bugot. Wa kaza kharajun tulasai, kitu kene seperti jizyat kharaj. Kharaj upah. Andai kata di sebuah negara, kemudian negara tersebut ngalaksanakeun tentang pertanian, ngalaksanakeun tentang perekonomian, pembangunan pabrik dan lain sebagainya, eta kan kudu bayar terhadap negara. Tanah anu dikelola, pabrik tanahna eta kan tanah negara. Nah iya kudu bayar ka negara. Kuari hasil tanah tersebut ditanya ku pemerintah, atau pajak tersebut ditanya ku pemerintah, padahal pajak batu benang iya jizyat kharaj hasil bumi na. Kan ari pajak mah tetep pesa gitu, ari hasil mah kharaj mah lain. Andai kata urang teh iya nyewa tanah ka pemerintah atau membuat pabrik, pabrik tersebut kan di atas tanah, sebenarnya mah di urang mah tanah pribadi. Tetapi karena di negara urang teh kudu aya pajak, nah kuduna mah kieu hasilna sabaraha eta tah hasil tanah tersebut. Lamun berhasil bayar ka negara, lamun teu hasil ulah, sebab boro-boro jang mayar ka negara. Nyanana ge teh hasil. Ieu kan kaharti ku otak urang mun make aturan syariat. Tetapi kan di negara urang mah sia deuk hasil deuk henteu tetep bae sia mah mayar bae ka negara. Iyalah nu teu meunangna. Tah lamun kos kitu mah bawa masalah. Urang teh tani, kemudian aya hasilna. Nah iya hasil tani dibandingkan jeung modal untung, maka ambillah sekian persen untuk negara. Oh masalah. Tapi begitu diteliti, aya peneliti khusus, ternyata tatanena teh dibandingkan jeung kitu modal, ternyata nyana rugi. Ulah dicokot atuh eta tanah teh lantaran boro-boro jang mayar ka pamarentah, nyana nage rugi. Kan ngeunaheun ta ka otak urang tiis perasaan. Jeung ase mah tiisan eta. Tapi kan tidak mau tahu negara. Numandak negara mah bangkrut. Nah, di mana ya negara bangkrut? Moal aya nu bangkrut rakyat.
Mata kalau negara itu bisa ngabangun, itu negara pangoplo-oplo na. Bangkrut na, pabrik bisa bangkrut tapi bayar pajak mah terus baik. Tanah bisa gambrung kurang, itu bisa ditatanian kurang, tetapi bayar pajak mah per tahun pan terus baik. Urang tetani pajak terus, urang tani hasil atau anda pajak mah terus baik. Kuari batoa ge pajak mah terus baik. Mana tetanu oplo mah posisi itu dah. Geus kajen lah tanggung oplo geus jana geus. Tetapi atuh bangunkeun atuh nu jelas pajak teh atuh. Di APBD teh ka mana mestina ieu mah jalan amburadul tukang endog bareupeus. Ieu masalah. Nah, ada kudu bangkrut negara mah di mana ya bangkrut negara rakyat nu bangkrut mah. Sebab naon tekanan terus bae. Oh, bayar pajak, bayar pajak, bayar pajak. Para. Nu mantak lurah di Surakan bae ge aya naek bae di Muludan Surakan. Assalamualaikum. Sak masyarakat. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Masyarakat geus paham pasti SPPT kajeng kok bae. Mantap masyarakat, bupati boro-boro masyarakat, bupati naik lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi lamun sesuai mah moal moal di huhu. Moal masyarakat ge boga etika atuh. Ieu teh melampiaskan uneg-uneg ka bupati lantaran teu akur ieu antara penyokotan pajak jeung pembangunan anak. Mendak asal naik bae. Asal naik bae. Asal 5 tahun ka hareup mah moal dadung bisa masyarakat teh. Eta gua tuh. Kula mah asa ngadengkeun di mana bae. Asal lurah naik bae masyarakat. Camat bae naik. Assalamualaikum. Lam. Tuh malin ngajawab da mas inis. Kunaon eta? Henteu aya di hate. Sebab naon? Ditipu masyarakat ku seorang camat. Padahal mah camat mah ngan sakadar melaksanakeun teu salah teu naon camat mah. Program anu salah kos kitu camat basa pira tuh jana mah ngalaksanakeun apa adanya. Teu salah tapi masyarakat geus nyalahkeun bae ka camat ulah. Teu meunang. Nyana mangan setengah salah nageja. Ieu keur carita nagara urang, na ieu tentang jizyat. Wa kadza kharajun fil asr, ketika seseorang dipanggil untuk bayar hasil bumi, untuk bayar pendirian tentang pabrik-pabrik, kemudian nyana mengaku telah membayar terhadap bugot, tidak bisa dibenarkan. Cuma sekedar cerita. Sedekulu umatak urang mah eungap. Lamun urang usaha di Indonesia emang teu eungap. Sabala kali bayar pajak urang teh. Pembelian tanah pertama geus kena pajak negara. Pembangunan geus kena pajak negara. Masuk barang kena pajak, keluar barang kena pajak. Jadi urang teh teu eureun-eureun pajak jeung pajak bae. Wallahu alam maju jeung teuna pajak na mantak. Kajeun ku kumaha ge terus bae. Nyana teh aya dina riba haram di riba di haram aya di riba di haram. Teu eureun-eureun pajak terus bae pajak. Komo ekspor impor. Karek masuk pabrik kena pajak, keluar pabrik masuk eta kena pajak. Engke urang ekspor ku ari mah barang teh kaluar diimpor. Ieu teh pajak di bae. Engke bahan baku ti luar kena pajak, asup pabrik kena pajak, produksi kena pajak deui. Kaluar kena pajak deui. Legleg geus ya pajak. Terer di Indonesia. Sok tanyakeun kana usaha di urang. Masya Allah. Mantap. Karyawan deuk hayang mahal. Gaji na teu bisa. Teu bisa kajen kukumaha ge. Sebab masyarakat teu melindungi buruh. Buruh mah geus bae jadi bujangna doang. Nu penting mah pemerintah. Masuk ke pemerintah jeung ka buruh gedean kene ka pemerintah. Yeun mantak geus kula dibangkrutkeun geus kabeh geus mah hayang usaha geus. Tos cokotan ku sia pabrik aing teh. Nu mana eueuh aing ngincan. Aduh Gusti Allah doa. Wa yasaddaqu fi hadin jeung dibenerkeun pengakuan seseorang dina diterapkeun had zaid diterapan hukum kisos had
ngaya ketika ditetapkan hukum had guru dibenerkan ilahi asbuta bibayinatin kecuali tetapatna melalui saksi walhal annahu la asara lahu bari saya tapa kamanehanna tentang hadina awakna eta mah geus lain lain masalah ketika dibela bahwa manehanna teu mesti kakeunaan kuhad berarti salah ngahukuman atuh eta mah kudu dibubarkeun adapun memang manehanna mesti kena setelah diintrogasi jelas kakeunaan kuhad laksanakeun hadna ketika dibela karena manehanna teu kitu sesuai jeung aturanana bahwa henteu manehanna mah teu kudu maka selesailah tentang cerita bugot urang melanjutkan kita buridah wallahu a'lam. Saya nanyakan masalah Pak Kiai apa hukumnya badal haji kedua untuk siapa aja badal haji tersebut merenanya ngadengin umumnya haji badal badal merenanya kente haju nggak badalan mual karena nyahobe meren di ahli sunnah wal jamaah badal hukumnya wajib ketika bapak urang maot kemudian can munggah haji tirkahna aya apa itu tirkah itu emang sih mentu mondok hese hese jadi aing ngomong kan ka kaler ka kidul hese tirkah teh ya, harta ditinggal mayit ngaranna tirkah oh iya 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 cek aing mondok sih ya aya nu di pondok bae teu pinter-pinter sebab horenganan lain mondok di kampung pondok eta mah datang ka modar mal pinter nah aya seorang manusia paeh maot can ka Mekah aya titinggalna yane mayit ninggalkeun harta tak eta teh memeh dibagi kudu diselesaikeun heula hiji hutang hutangna heula bereskeun setelah hutang aya keneh ieu ditinggal mecan ka Mekah badalkeun keu geus aya keneh sesana karek bagikeun ka ahli waris aya jelema maot teu boga harta encan ka Mekah antepkeun atuh deuk kebang badalana atuh. Hese tah geus antep geus urang nyaritakeun badal tah geus. Anu carita badal teh bapa urang maot aya titinggalna badalkeun ku anak, aya anak maot. Karunya bapana deuk ngabadalkeun haji, hayang bae dibadalkeun jang anak lantaran karunya eueuh masalah aya mah titinggalna. Titinggalna ja anak ngan bapa deuk ngabadalkeun masalah sebab aya patali nasab tapi lamun kieu mah urang hirup bertetangga jeung batur batur maot deuk dibadalan ku urang teu jadi eta teu puguh teu karung ngabadalan janana naonan atuh teu bisa kecuali urang minta izin heula ka keluargana mah engga minta izin ke keluarga nak gitu. Assalamualaikum. Oh bapak, iya. Ada apa? Bapak kamu meninggal, iya. Kemudian ada harta yang enggak ada. Nah, saya kasihan, minta izin mau saya badalkan. Oh baik amat, iya. Sebab mama kamu buat bapak. Waduh, sama ada udang di balik udang sama tuh. Masya Allah, Masya Allah garim. Tinggal kadenge ku pamajikannya na ye. Bapak mah bagerna kos kitu cek geuna teh. Bagerna teu beres bapak mah. Hayu geura ngabadalan sia kokoprak ye. Jadi pan urang serba salah tah deuk nyieun kahadean teh aya nu ngahalangan bener teu? Deuk nyieun kahadean ieu aturanna urang meunang ganjaran sebab urang ngabadalkeun eta kan bener teu?
Nah, lamun urang ngabadalkeun nyana minta izin, masalah geus lantaran aya izin teh keluargana, guanjaranana mun urang di akhirat ka sorga pan pamajikan urang geus kabawa. Ye, parang sana. Tapi pan dilarang ku pamajikan urang. Wah, ulah dibadalkeun. Ajeun ku kumaha ge? Ieu mah duit bapa. Kajen duit bapa ge. Kunaon sih? Da kunaon? Dedengnya lain deui. Aduh, tak iya, soal badal tak. Jadi kesimpulan nama ayah hiji jelema maot ayah harta nak nyana can ke Mekah wajib dibadalkan heula setelah nyelesaikan hutang. Adapun urang upatulah patali jeung batur teu wajib ngabadalkan. Iya maya seorang ibu nyarita deka Mekah kemudian can kaburu ka Mekah maot bebe janak naka kangjing Nabi ya Rasulullah ayah naoneng maaf di ngomong deka Mekah haju can kaburu datang ka waktu na maot apa wija apakah abdi bisa ngabadalkan ngahajikan emak ih atukan tenan si kangjing Nabi oh masalah. Nah maka jeng bisa eta bae lamun hutang emak boga hutang wajib henteu kudu dibayaran ku Neng wajib kitu kene hutang ka Allah atuh lamun eta ditinggalna wajib ku Neng dibayar tuh kan jelas sakumaha lamun bapa mane emak mane boga hutang wajib henteu ca kangjing Nabi dibayar ku mane wajib atuh tuan ieu ge sarua hutang ka Gusti Allah lantaran nyana can ka Mekah atuh pek bae badalkeun ku Neng ka ditu itu masalah yo Abi Muhammadiyah mah teu wajib jeung Muhammadiyah aya urusan jeung jelema mah pan eta mah jelas aya urusan jeung Allah mah manya Allah ngahutangkeun tuh kitu Muhammadiyah mah geus lah ulah loba omong Muhammadiyah geus lah siapa teu maca hadis barudana. Oh, aya cenah maca na Bukhari, tapi eta Bukhari pan eta hadisna, tapi teu dipake ku jana. Kumaha ngartikeunana meureun? Duh, nu mentak teu boga silsilah geuna mah Bukharina. Nu boga silsilah mah urang ahli sunnah wal jaman mentak ngaji Bukhari, ngaji Muslim, Sunan Nabi Daud, Ibnu Majah, kudu boga guru engke urang dibere silsilahna. Nah, sanadna urang disaat. Duh, nyambung ka Imam Bukhari, Imam Bukhari nyambung ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kos kitulah soal badal. Wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasy syaithanir بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا الرسل فأخذناهم بما كانوا يكسبون والله لم بمرده ولوانا على القرآن لم تتبسطون أهلي نقر المكذبين كان قرقا قبيكم إيمان كان يا أهل القرى بالله إن الله ورسولهم لن برنبران وتسان أهل القرى وَتَقَوُوا لَنْ بَدَى وَرَرَدِ لَنْ بَدَى نَرَكْزَ يَهْلُ الْقُرَى إِنْكُ الْكُفْرَ إِنْكُ فَرُوَ الْمَعْسِيَ لَنْ بِرَنْ مَعْسِيَةً لَفَتَحْنَا مَكَوَا تِنْغَلِنْ بَاكِنْ إِسُنَاكُمْ بِالتَّخْفِيفِ وَالتَّشْدِكَ لَوَنْ دَنْ تَخْفِيفِ مَجَعَنِ وَلَفَتَحْنَا وَالتَّشْدِدِ لَنْ دَنْ تَسْدِكَ لَفَتَحْنَا
alaihi ningatasanil gurab barakat ning sakeka barakahan minasamai saking langit bil matari kalawan udan walardilan bumi bin nabati kalawan sake cucukulan walakin kadabu lan tetap ning nagoro kan di ahlal qura rusula ing pirang-pirang rasul faqadnahum maka ni cai sunagum ngalul qura qabdahum tegasnya cai sunagum ngalul qura bimakanu kalawan sebab barengkangan ngalul qura iku ngusayalul qura kalawan ma afa aminallahu ayati yahum basuna bayatau wa hum naimun wallahu alam bimaradi ana tamakang iman kin makang arasa man sabang in nagara al mukazibuna kang nagara kan gabeng yan tatakahum ingalul qurab basuna zika insunagung azabun tegesa siksa insunagung bayatan alewang ilailan tegesa wangi wa umalew tawiya alul quran imunaiku kang turu kabe gofiluna tegesa kang lali kabe anuru saking azab awa amina alul quran ayatiahum basuna duhaum yal'abun Allah lam bin muradi anna tangara saman sabahalin negara inya tetegahum inya alul kura basuna pasiksa insuna gung duhan dalam waktu duhan naran tegesawan wawum yal'abun alihutawi alul kura iku lagi memegang ya alul kura kabe afa aminu makrallahi fala ya'manu makrallahi illa alqawmul khasirun Allah alam bin muradi afa aminu anna tamakang ala zaman ya alul kura makrallahi impanyanupa ya Allah istidra jauh tegesi panyungkun Allah iya humi iya alul kura bin ni'mati kalawan ni'mat wa akhziya wa akhzahum lan nyiksa ingal lukuruh bagdad dan galawan kaget pala ya manu makrullah maka orang nana aman ing panjanda maka orang ngerasa aman ing panjanda paya Allah ilal kumul khasir nangin sapa kaum kang tuna kabeh sepoh kaum kang tuna kabeh Gusti Allah ngajelaskan tentang keberadaan negara setelah Allah merinci satu-satu negara nu pernah disiksa ku Gusti Allah negara Yordania dengan Kanjeng Nabi Allah matnan pengimankan dibalikkan ku Gusti Allah Kanjeng Nabi Saleh Kanjeng Nabi Nuh Kanjeng Nabi Hud Kanjeng Nabi Shu'aib jeng Nabi Nuh diutus kemudian masyarakat na umat na terpercaya dibanjirkan ku Gusti Allah Masya Allah jeng Nabi Saleh gitu keneh buh diberi angin ku Gusti Allah kanjeng Nabi Hud gitu keneh negara-negara nu pernah disiksa ku Allah ya Palestine ya Suria Yordania Yaman ialah negara-negara anu kudu dijadikan itibar ku urang supaya dijadikan barometer kacamata sangka negara urang ulah terjadi seperti eta sebab ketika Allah ngutus seorang nabi ngutus seorang rasul dibohongkan ku umatna siksa ku Allah nah lain bae baheula
rojol na kanjeng Nabi urang ketika kanjeng Nabi urang dibohongkan ku umatna. Awas tekus Allah. Teu menutup kemungkinan siksa bakal datang sarua bae. Setelah kanjeng Nabi urang pupus, dilanjutkan ku para khulafaur rasyidin, dilanjutkan ku para tabiin, dilanjutkan ku para aulia-aulia Allah. Aulia Allah teh seakan-akan utusan nu melanjutkan kanjeng Nabi, kepanjangan tangan dari kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika dibohongkan ku umatna, tunggu siksa sarua bae. Masya Allah. Numantak cik Gusti Allah walau anahal al-Quran wa taqaw. Lamun bayi ahli negara anu ngabarohongkin ka para rasul nu diutus ku Gusti Allah, nyenang imankin ka Allah jeung ka para utusan anak. Disamping iman kentewat takau ngajaganya nakana iman sin besi kupur jeng masyiat jauh tina kakupuran jeng permasyiatan. Lamun iman ka Allah ngajaga iman ngajauhan permasyiatan ngajauhan perkufuran. Allah janji la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ardh. Niscaya kaulanu agung bakal ngelimpah ruahkan ke negara tersebut di kebarokahan-kebarokahan. Dilagit yang tibumi konsep na dua, hiji amanu, dua wattaqau, bakal limpah ruah. Subur mahmur loh jinawi. Lamun urang nyaritakeun barokah wasul barokah teteh tina asal kabarokahan teh subutul khair al-ilahi pisye. Tetep da kahadean kabagusan bangsa pangeran dina naon bae nu aya di muka bumi. Ketika urang ningali langit, langit pinuh barokah lantaran langit kahujanan cai-caina anu ngajadikeun kana tatanian jeung jajadian. Lamun urang nyaritakeun kabarokahan bumi bin nabati jararadi boro-boro nu dipelak nu teu dipelak ge jararadi barokah ngaranna. Lamun urang hayang kos kitu konsepna dua, hiji amanu, dua wattaqau. Allah janji la fatahna alaihim barakatim minas sama wal ardh. Tuturkeun ayat Quran di majalahin lain pidauh bupati mah, lain tidak gubernur, lain DPR, MPR, jeung presiden. Iman nu boga langit bumi katut esina, nu boga dunia nyarita mun hayang la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ardh. Dua amanu wat taqau, iman takwa. Ya Allah, dibaca nama hampang iman takwa. Babari jasa iman takwa. Di pemerintah ge lamun pidato teu jauh ti eta iman takwa. Balik bae ka imah. Intip ku sia. Amanu wattaqau, amanu wattaqau. Ya Allah ya Rabb. Masya Allah. Kuari kayaan di negara urang teh saperti kieu. Lamun urang tangga kaluhur langit-langit teu pernah nurunkeun hujan, aya ge hujan ulah disangka hujan-hujan anu bagus. Lantaran ketika hujan teh dibarengan ku kilat jeung guludug perlu ditanyakeun. Aya konsepna hujan mah diawali ku angin heula. Lamun hujan anu asli mah diawali ku angin hilimir-hilimir-hilimir. Kolot baheula mah nyaho beuh ieu teh angin barat, kolot baheula mah nyaho euy ieu teh angin timur nyahoen. Dina angin eta lain sambarangan angin orenganan. Allah keur metakeun di luhur mega. Siapa lain mega konde? Mega keur didorong ku angin ku Gusti Allah tadi kamanakeun ieu teh mega sesuai jeung perintah Allah. Malaikat anu mamawa angin, malaikat anu nuduhkeun ka mana angin kudu cicing ieu angin. Hujan teh kitu heula.
Sanggeus takos kitu tengke aya poek di dinya teh aya guludug panjang mun nyaritakeun mapatali jeung ilmu palak, ilmu palak astronomi keun heula. Di dinya keke aya guludug. Nah, bakal aya kilat ngegenyai nyai. Ieu karak hujan mantep. Ieu mah teu puguh teu karu aya hujan. Ditanya aya hujan, ngeribis. Teu jauhin teu budak. Di mama ngaya hujan, ayo gede cina. Ayo gulu duga no. Tenyahun sama budak. Tenyahun. Walu bejakin gua aja. Tenyahun. Odol-odolan di negara nyin hujan sih. Emang kumah gitu. Yeay. Ulah panas ting bayi semprot aku hujan. Tembak. Sekali nembak sebaraha juta. Yeay. Anda kula menanyakan, eh hujan, ayah, eh gue luduan, kiai, ya, ya, rasakan musnya. Itu kos gitu. Pada dasarnya hujan dia kos gitu. Sebab segala rupa kekapan ayah, sabab-sabab nak. Urang lamun nyaritakeun tentang seuneu moal ujug-ujug kaluar seuneu padahal garetan aya korek api aya tetep kudu dicekreskeun ces di deuleuna di jerona aya sabab. Urang deuk galawudu cai aya beuh di luhur tengna aya kerana aya teu diputerkeun moal kaluar cai sia. Kudu diputerkeun teh aya sabab heula. Kitu geureuh hujan. Lamun eta urang nu nyababanna hujan geus sarua. Panjang orang menceritakan tina ilmu astronomi perpalakan. Ayat sama kos gitu. Poe naon nunga gegeh poe eta malaikat saha. Kemudian atuh hujan di bulan eta bakal ayah apa hente. Orang teh yang gesteku dua hese-hese bisa melalui palak. Bisa melalui orang bebeja ke malaikat nunga gegeh dina tahun eta. Pan sataun-sataun ataun ieu ieu malaikatna bulanna unggal bulanna geus dipetakeun ti Januari ieu malaikatna Februari ieu malaikatna Maret ieu terus ka ditu engke per mingguna aya per harina aya atuh sarua jeung negara. Urang wau jeung malaikat eta tanya malaikat naon sia tuh tanya ka aing. Wau henteu naon henteu. Emang bisa tuh nabi mah bisa. Wali ge bisa datang ka mana tahapanana. Emang kumaha kieu? Urang teh baheula roh, roh teh can make baju. Ngaranana aya di alam lahut. Ketika eta roh diturunkeun ka alam jabarut kudu dipakean, pakean alam jabarut. Ketika di alam jabarut dek diturunkeun ka alam malakut, alam malaikat kudu make pakean alam malakut. Ketika ia di alam malakut dek diturunkan ke alam mulki, ke alam urang make pakaian alam mulki mah pakaianna jasad, ia teh pakaian roh urang di alam ieu mah roh kudu make ieu. Ketika naik ke alam malakut teu kudu make nu ieu, roh aya pakaianna pakaian malaikat. Nang naon cenah teh kiai di jieuna di mana? Di jieuna di Taylor mana sih mah nyaritakeun Taylor. Dek mesen burung sia. Dasar otak ngeres ya mah. Tuh, aya pakaian-pakaian anak. Urang di alam mulki ngaranana ye. Alam dunia pakaian roh teh awak urang jasad ngaranana. Ketika urang deuk naek ka alam malakut, teu kudu make nu ieu, aya pakaian malaikat. Naek urang ka alam jabarut tinggalkeun pakaian nu eta kudu ka alam jabarut aya pakaianana. Urang deuk naek ka alam lahut aya pakaianana. Mantak Kanjeng Nabi teh dipawa ku Gusti Allah, dibawa ku malaikat Jibril ka alamna alam malakut make pakaian alam malakut. Ketika naek ka alam jabarut malaikat Jibril geus teu bisa nganter. Cek Kanjeng Nabi Jibril ti handap babarengan jeung maneh mah nya atuh ka dieu maneh ninggalkeun. Ampura cek Jibril. Lain wilayah kula. Wilayah kula mah tuh ti desa anu ka desa anu. Eta wilayah kula. Ah, eta mah desa atuh. Teu bisaeun malaikat Jibril ge sebab teu mah alamna alam jabarut. Hanya Kanjeng ampura cek malaikat Jibril kurang mah di dieu pakaian kula mah ieu. Kanjeng Nabi di pakaian alam jabarut ninggalkan malaikat Jibril tak naik. Masya Allah.
tidinya manggis sewenunya ho iwal tigus ya Allah naik deh ke alam lahut nyangakin sadaya-daya kos kitulah urusan Kanjeng Nabi. Lamun Kanjeng Nabi ditaikin ke alam malakut, ditaikin ke alam jabarut, ditaikin ke alam lahut, sedangkan Kanjeng Nabi teh kapan nyarita dina Al-Quran pidauh Gusti Allah kan Gusti Allah teh nyaritakeun laqad kana lakum rasulullahi uswatun hasanah. Kanjeng Nabi teh rasulullahi uswatun hasanah, contoh anu bagus. Geus atuh lamun contoh nu bagus Kanjeng Nabi urang mun nyontoh Kanjeng Nabi atuh bisa urang bisa naik ka langit. Lamun urang geus tuturkeun Kanjeng Nabi atuh bisa naik ka alam jabarut, atuh lamun urang terus tuturkeun Kanjeng Nabi atuh bisa ka ditu naik ka alam laut. Jeh. Tinggal kumaha carana atuh tuturkeun Kanjeng Nabi. Cuman moal bisa lantaran Kanjeng Nabi geus nyarita ti Gusti Allah wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Tepati mana dibere tina ilmu kecuali saeutik anu bisa ka dinya mah hanya segerintil teangan coba di Kabupaten Tangerang nu bisa naik ka luhur langit. Teangan coba melalui bupati jeung sekretarisna coba pangnenganku. Lain naik ka luhur langit mebes ka laut. Modar. Seta mah. Tuh kan berarti aya aya. Sebab lamun leuweuh manusia anu kos kitu hancur Jakarta. Dipimpinku hancur Indonesia. Untung aya-aya kene jelema nu kos karari itu. Nah ieu mah keur carita jelema lamun geus datang ka alam malakut berarti manehanna teh geus teu ngabutuhkeun ieu naik ka alam malakut babarengan jeung malaikat bisa negor ka malaikat. Malaikat teh ieu nyaritakeun eta maksudna ono opo. Malaikat ti mau bareng di mana? Ono apa sih nakon-nakon? Begini malaikat, ini kira-kira bulan ini hujan apa enggak? Cak malaikatnya naon urusan anak tuh sia. Hujan yang ketemu urusan pangeran, nanti menek nanya baik. Tapi mah rahasianya, udah dibajakin ke jelema, moal. Awas, ini makan urusan di alam malakut. Lamun sia turun ke alam jabarut, ke alam mulki, nya alam nasut ngaranna urang jeung ulah beja moal atuh geus dibere nya hukum malaikat tek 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 aya manusa nu dibere kos kitu sebabnya nana geus bisa ninggalkeun ieu. Oh jadi berarti awak urang ulah dahar ulah nginum paes ya. Numandang aya laparan ti ngabersihan ruhani supaya ruhani teh bisa hiberan sakumaha Kanjeng Nabi beladina Sidina Umar beladina Sidina Abu Bakar beladina Tuan Syabdul Qadir Jailani beladina Syekh Nawawi Tanara beladina Syekh Asnawi Caringin beladina Syekh Daud beladina tah nu kurang dizarahan di kitu Ki Mansur nu kurang dijarahan diunggal para wali eta teh nu rohna geus bisa ninggalkeun ye nyana make pakaian alam malakut. Aya atuh lamun eueuh wae atuh hese dagara acak-acaka ya Allah ya Rabbi masyaallah karim. Lamun urang di zahir ku ari teh budak mah make pakaian SD handapna beureum luhurna putih merah putih budak teh. Kuari di SMP, pakaian SMP. Kuari manehanna neuk digawe di desa, make pakaian desa. Kuari neuk digawe di kecamatan, make pakaian MS, dan garang PNS. Kuari negara di kabupaten, make pakaian PNS dan geus lain deui. Kuari bupati nage pakaian lain deui, gubernur lain deui, presiden lain deui. Aya pakaian-pakaianna. Di alam eta ge sarua. Masya Allah karim. Nah, ieu mah kajenta mah keur carita urusan ilmu kawalian. Nu mantak urang kudu ngabersihan ruhani urang. Belah dieuna mah kakarak ngabersihan hate doang. Ulah ujub, ulah takabur urang ria, ulah suma, ulah hubud dunya, ubah hulubul jahubur riasa piceunan nu kos kararitu. Ya Allah ya Rabbi. Miceunan eta geus seseleh. Bicanan ete teh seseleh lain nalagan. Numantak dibagilah di awak kurang teh sababarah lelembutan lalipatul kolbi lalipatul ruh lalipatul sirat lalipatul kopi lalipatul alpa lalipatul lapas lalipatul kolab
hiji-hiji na latifah ya nu kudu dibersihan kudu didatangkeun nu mantak ngaranna teh aya taholi jeung tahali taholi ticinan nu garoreng engke tahali asupkeun ka awak kurang terapkeun anu bararagusna lamun urang geus bisa taholi nu garoreng na dipiceunan ku urang secara total tahali nu bagusna ku urang dia terapkeun di awak urang urang bakal tajalli ya Allah ngomong mangena kapanggih bae jeung bupati dibere duit dileg-leg iya hese dua deket takwari manawan sababna begitu jelema jadi mui haju teu bisa khusus sholatna jelema begitu asup ka partai teu bisa khusus sholatna kurang mengayakinkan moal bisa khusus wani disumpah oh, sombong cenah kuci aing waktu sombong-sombong mah aing mah waktu sombong-sombong mah kadeuleuan khusus mah lain kitu tarangna kunaon barang jadi pemerintah acak-acakan iya naon gitu ngarana ibadahna bisa ngajahokin naon tah teu beres kolbu na pagawaianna na henteu taholinya na teu miceunan panyakit henteu tahali ngadatangkeun akhlak-akhlak anu bagus sifat-sifat anu bagus kanyaon kadaharanana kapanti pemerintah mah pajak ai pajak wa kapan haram secara mutlak geus lamun kiai menta ka pamarentah haju dileg-leg ku kiai teuk-teuk cili anjing lamun bisa husu cili naon anjing cili naon ge anjing lain cili sia atuh cili aing mah hiji-hijina dua mun nyeuk diteuk-teuk cili anjing bae mah bisa husu ekstrim ekstrim ilmu toriko mah kabae ge ekstrim walain nu teu ekstrim sadunia kabae ilmu toriko mah ekstrim bae aju kiyaina diekstrimkeun kitu marah atuh geus eueuh marah nya mah daek tuturkeun teu daek geus cak aing haram haram ye cenah ikos kitu mah moal maju teman nagara aih ikos kitu haram mah pajukeun ku sia rodaan ku sia nagara dorong aing mah lain nyaritakeun maju deuk nyaritakeun bersih roh sia deuk nyaritakeun kamajuan mah teh mah apruk-aprukan ngaranna aing geus ngarti bons yuk ceritakan ngebersihan tuh ketika orang dibere ke pamarentah cokot dapil bala bagikan ke batu uleh didahar jee sok orang dahar jee cenah kiai emang nuk itu ente menang ente carita menang ente menang siapa hayang merennya talian sekuai iya makar carita dengan bersihan tuh lamun orang salaman dibere bagikan ulah ka duhung mah ka duhung amat gede teh duh mah usu teh basa rua bae mani ngegeg picet geus teh aing teh aya kitu kene duit-duit anu urang rada mangmang ulah geus dahareun kitu kene mulai urang salat ka Allah rada ngeunaheun ge Allah nikmat tuh terus beki di pikiran beki jiwit ku hari nyaetikeun geus bisa kos kitu nyaetikeun saetik urang mah sok nyaetikeun teh di hareupeun jelema lamun di hareupeun tamu mah cemi ya sadaharna tilu ya na ge tilu set teh kadeuleula saetik mah cak tabu teh buh hebat amat mah kiai geus zuhud jasa hebat karena dunia geus tamu balik bae dahar deui cak pamajikan lah kaji kok dahar deui tadi aing nyebaturan tamu abeh ku pajar tasawuf saeutik jadi loba kuari dong waktu kuari mah boh itu biasa teh eta kan blon eta kiai geus apa adanya bae gembul-gembul biasa malah urang teu gembul ge di hareupeun jelema mah gembul bae oh terus batur cenah mah yang nomor pareng kabiasaan kos kitu bae udah dia mau nyaritakeun ngabersihan kolbu lain bantrak-bantrak keudeun hese tapi kudu emang kumaha gitu hayang nyahol lazatna ibadah khususna salat atuh kudu kos kitu kajen kumaha ge puasa bae tapi bukana teu beres moal aya lazat urang puasa bulanan tahunan tapi duit pamarentah dileg-leg bae duit ti dia dileg-leg bae teuk-teuk datang ka khusu bae lain cakula cak Imam Ghazali kula mah nyambung lidah doang cek sehat atau ilah nuboga hikam kula mah nyambung doang
Cak Imam Kusyairi nembuga Kusyiria, kula menyambung doang, sekadar nyampaikan doang nang macaan. Ai kiai nang geus ulah nanyakeun aing sia. Sia mah sia bae aing mah aing. Engke ge beda urang lamun oh jeuh nya. Surtil ngaranna filter. Beda dengan sendirina, mentak cek dina hikam ulah nyaritakeun nyieun kolong, nyieun bae balek kolong maka laya sorangan. Ulah nyahaja nyieun kolong ai balek teh diberesan, atuh mah laya kolong-kolong. Asal nyieun balek kolong aya, asal nyieun balek kolong aya. Atuh asal dibersihan eta khusu aya, asal dibersihan maripat aya. Itu bae teh mah otomatis sama ngaranna. Injection. Saya yang sering genaing. Ya Allah ya Karim. Nah, ya makar carita bersihan gerage. Sebab di awak orang ayah roh, di jero kolbu ayah sir. Di jero kolbu orang ayah sir, di jero awak orang ayah ruh. Ruh na kolbu sir, ruh na awak orang ruh. Jadi berarti aya opat dimensi di awak urang. Dimensi zohir awak urang, dimensi batin roh, dimensi jero golbu, dimensi jero na adalah sir. Aya nu datang ka awak doang pikih, ngaranna aya nu datang ka golbu mulai tasawuf tatasaupan kene. Aya datang ka sir, aya datang ka ruh ibadat. Mentak ditata geus datang ka mana urang ibadah. Kadeleuan bakalna sebab ibadah zahir mah kos kitu. Kalau naik ibadahna geus datang ka kolbu kos kitu, aya cirina. Kalau naik di ibadahna geus datang ka roh kos kitu, sir kos kitu. Itu sebab naon alamna beda, alam urang alam nasut, naik ka alam malakut pakeana lain, tingkah naga lain. Naik ka alam jabarut pakeana geus lain deui. Naik ka alam laut eunuhna ho iwal ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Dicaritakeun sote horenganan aya wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, konsep negara supaya barokah. Dua, Allah nyebutkeun amanu wa taqaw. Takwa, iman jeung takwa. Kuali lamun urang nalahan negara urang, urang tangga kaluhur langit teu pernah ngahujanan, urang neuleuh ka bumi sawah toaan ku ari mah neuleuh ka empang cai mah hayangan hararejo, neuleuh urang ka perkebunan ku ari geus bararotak geus lain ejo, neuleuh urang ka jalan cai ku ari cai teh butek aya nu kering eueuh caian, bahkan aya nu geus sababaraha daerah kekurangan cai. Berarti kan pinuh ku teu berkah ketika urang kapanggih jeung jelema teu menyatu sia-sia aing-aing. Padahal mah masyarakat jeung pamarentah teh hirup di hiji nagara teh, eta pamarentah teh ngurusan aset-aset nagara jang rakyat. Tapi kunaon ku ari mah rakyat ketika neuleuh polisi atawa aing-aing, ketika rakyat neuleuh ABRI asa teu menyatu kos lain alam. Urang lamun neuleuh polisi okos di alam luar, polisi mah lain urang Indonesia, nyana mah urang planet. Urang lamun neuleuh ABRI kitu kene kok teu menyatu amat sih, aya naon garis pemisah antara masyarakat jeung polisi, antara masyarakat jeung ABRI kitu kene jeung pamarentah? Komo lamun masyarakat ngadenge pengacara jeung hakim asana geus lain deui jasa? Padahal mah ayana hukum tejang negakeun keadilan jeung kemakmuran kejujuran di bangsa di negara urang. Kemudian lantaran urang bodoh minta bantuan ka pengacara supaya nu bener dibenerkeun, nu salah disalahkeun. Tapi pada kenyataanna mah horenganan lain kos kitu, kulantaran lain kos kitu, masyarakat gadenge pengacara teh geus tabu, masyarakat gadenge hak hakim teh geus tabu, masyarakat gadenge jaksa teh geus tabu. Geus asa lain bangsa Indonesia nya nama bangsa jintu. Lain deui. Teu berkah. Ketika urang ningali nu keberkahan mah beuh, ieu langit nurunkeun hujan. Hujanna teh karasa ku urang tiis lantaran dibarengan ku angin. Nyelecep hujan teh di singkolocor, digigir imah urang di sawah di jalan.
sapoe dua poe katingali kos ngembel tanah teh ialah pinu barokah teu kebel jarara dijukut di sisi-sisi imah urang di sawah di huma di kebon-kebon. Masya Allah menang saminggu hejong eplok kadeuleuk ku urang jembar rasaan hate teh neuleupas sawahan teh masya Allah suburna nu luar biasa cayina ngemplang teu lila di pelakan pare hejora tah luar biasa urang ningali ka sawah di sawah teh loba cayian masya Allah lauk betik jeung lauk julung-julung lulumpatan bungah jasa kebelah ditunaya lele sagala aya gabus masya Allah ningali di solokan-solokanana ieu karim eta mah lele rombongan bika bitaan budak ah anti dinya rencana budak di sawah itu teh jalauk betik jeung betok sakitu loba na kabeneran sawah teh belah ditu namah henteu dipelakan lantaran jero yu urang tau coba bebejakan lumoga sawah na mamang ge ieu mah henteu kapelakan kukula dek ditaunya henteu nanaon atuh ge bagi dua jeung mamang masalah guys bang ditau ya Allah keplok masya Allah eta lauk datang nanti mana arah raya nubetik nubetok julung-julung balik ka imah subur ngarana pinuh barokah ya Allah ya Rabbi mancing ceritana cek asal diturunkan pancing dabut asal turunkan pancing ayaan beupan hiji menang lima ilmah upan 20 tuh menang hiji jacan teberkah tetinggaran aku sih itu tam. Lo batin upan batan menang. Ima upan hiji. Masya Allah kalau tak helan ditahan ke orang singa des ya upan kade belah make ulah make curuk etete ulah make peso upan nate kudu dipotong kudu na make awi ayang menang masih tuturkan kalau tak helan ulah make curuk ulah make peso make awi tet ayah parantina. Sok gara ciduhan lah memeh na eta pancing teh tuh sok asupkeun beus geus diasupkeun ciduhan teh tuh bae kaduh memeh dikahandapkeun lauk geus kieu bae yeah. Berkah teh teu ngaranna ieu mah mancing sakadaek-daek diasupkeun pancing kieu teh isuk datang ka asar teu meunang hiji-hiji acan pas deuk balik meunang alhamdulillah lele hiji bunga ngolosot deui ngendongeng na doang ka pemajikan we meunang ka meunang hiji aduh mana ngoloso deui teteh kudu bebe aja tawa kos kitu mah teu berkah karana kos kitu tuh beda berkah ya karim urang jamur nyarita ka do guludug aya deui geledeg-geledeg geludug-geludug nya turun deui hujan masyaallah di luhur turun hujan hujan nu mawa barokah tanah embel ngajadikeun sagala rupa masya Allah pare jaradi nu dipelak ku manusa jagong jaradi nu dipelak ku manusa kitu kene kacang kitu kene cabe jeung sajaba-sajabana nu diteup teu dipelakna jukut jeung sagala rupana pangaya sapi aya munding aya domba beuh luar biasa poharana siraru daratang bagian hayam coba eta kebagian kabeh berkah ngarana geus hayam jeung hayam teribut lantaran loba siraru loba simeut kitu keneh manuk teu kudu malingan pare lantaran simeut ngararapung manuk cukup ngadaharan simeut doang ge simeut boga dahareun loba ambalaya hayam kitu keneh geus puguh munding sapi jeung ka kebol munding wah lain lalagaan eta bae cukup geus teu kadahar ku hewan-hewan pare ge kitu keneh jagung cabe berkah ngarana itulah keberkahan hayang berkah kos kitu konsepna naon kiai ulah nuturkeun pamarentah konsepna nuturkeun Al-Qur'anul Karim mana ieu walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna 'alaihim barakatin minas samai wal ard tararitun teu si manusa nyahon teu si nyaho kitu henteu lalu mana kumaha walakin kallabun rusul fa'akhalnahum bima kanu yaksibun tetapi lalu mana manusia mah geningan ngebohongkan ke para rasul nubara helak kabladirna ngebohongkan ke para wali-wali Allah ke para ulama
kulantaran tengah denge ucapan-ucapan ulama tu pakotnahum kugusya Allah disiksa. Allah nisya nabi makanu yaksibun ku kakufuran anukunya nadi usaha ku kitu permasyiatan nukunya nadi usaha ku hari dipigawe pampam ku manusia di Indonesia ku masyarakat mabok yelah Allah nyiksa bimakanu yaksibun ku mabok na manusia ku hari masyarakat Indonesia te judi yelah no bakal disiksa ku kusi Allah ku pegawaian judi na pegawaian zina ku hari yelah Gusti Allah bakal nyiksa ku zina na para masyarakat Gusti Allah te bakal nyiksa ku pegawaian bangsa ku pegawaian umat lantaran korupsi pemerintah korupsi masyarakat maling aduh sarua baengan beda bahasa. Iya Allah bakal nyiksa. Ulah kaget lamun ku hari tadi berkah ke negara Indonesia nu sakieu suburna. Tetangkalan arareueuh ku hari mah beuh pare-pare geus teu panen sakarawang sa Subang, Bandung, Indonesia mah Indonesia Tangerang mah geus puguh pertanian ieu. Tapi kapan aya sabara kontrakan ku hari anu ditutup bae nu ngontrak. Teu berkah kan ngaranna. Teu berkah ku hari. Anu boga 50 kontrakan ku hari aya anu 10 doang anu ngasi 40 heueuh barang ditanyakeun lantaran pabrikna gulung tikar balik teu berkah. Aya deui pengontrakan nu belah ditu geusi cina mangan unggal kontrakan loba nu maling bae pindahnya ka kontrakan lain teu berkah. Sarua bae. Berkah ya baku hari. Ya Allah ya Rabbi. Nah, urang lamun deuleu di Indonesia lamun urang ningali ka India ka Amerika panasan 4000 nu pararae. Sabada kapanasan ku hari di hujanan ku Gusti Allah geus 2500 nu pae. Tuh meujeunana. Pakistan kamari 2500 keur panas wae ku hari di hujanan ku Gusti Allah 1000 nu pae. Itung Gusti ya teu kudu make kalkulator 1000. Kashmir deui geus aya hampir 1000 nu pae. Dah para rahae padahal malamun ku urang dihitung eta teh derajat na kakarake 49 derajat can 50 suhu di Arabia mah geus mencapai 50 tapi henteu naon teu siksa mah geus kitu aya naon eta di India nu nyaho iwal ti jelema nu nyaho aduh hese sing masih ngomong. Aya seorang dai waliullah dakwah di India kemudian pada bulan Rajab kemari jelema tersebut diculik dibawa ke Amerika dibunuh hiji waliullah nomor kedua ya jelema dakwah di India sarua bae wah istimewa dakwahna eta teh kira-kira umur 45 tahun wah jelema loba jasa nu arasup isa culik deui ku Amerika dibunuh deui di Pakistan hiji golotama kemudian nyana dakwah lain lalagaan hebat na eta jelema dakwah teu perlu ku kana dicaritakeun ngaranana kemudian tangkap di Pakistan dibunuh kana di Pakistan terakhir di Kashmir eta geus sarua bae dibunuh kula geus boga piling ngan aidek ngomong besi lu besi nyanyahoanan sekula di bulan rawah teh asana India disiksa ke jenggu kumage sebab nu dua eta wali Allah nu di Pakistan wali Allah asana ke jenggu kumage kena siksa ngan teu ngomong wae kula Masya Allah terjadilah sabara rebu datang ka kuari panas pae loba cai pae kana bae kula sanawara. Ieu dicaritakeun soteh lainna naon sing hade atuh di nagara urang ulah terjadi seperti kitu yuk urang tingkatkeun sifat kebangsaan urang sifat ke kitu kepatriotan urang keagamaan urang urang ngahiji sakumaha baheula ulah aya gap ulah aya jurang pemisah antara urang jeung pamarentah antara urang sesama urang ieu mah urang salap itu modern ku aya beda nu modern ka salap sinis bae orang salap atau pernah sinis kan nyana eta mah nyaritakeun tentang kebobrokan modern atuh lain sinis ngaranana ngajelaskeun nya teu pernah sinis tapi kulaon nyana embung ka panggih ieu nu bakal jadi siksa kitu kene jeung pamarentah jalain keuheul nu jadi pamarentah ge kadang dulur urang kadang tatangga urang kadang kawawa urang ketika dicaritakeun kabok-brokanana pajar aya ge lain karena sehat sing hade sia ulah kitu atuh ieu negara urang ieu teh lain nu mah teh ulah mentang-mentang kerja di pemerintah bupati gubernur presiden asa nu aing nu urang kabehan wajar lah mun urang negor kade
ulah sok kamalinaan teuing. Dalah leluhur urang, inget leluhur urang baheula. Ieu teh hasil merdeka teh nang kolot-kolot urang baheula. Nah, nyatukeun ku urang, ieu akibat daripada pasalia. Muhammadiyah ka dieu leumpangna, NU ka dieu leumpangna, Golkar ka ditu leumpangna, P3 ka dieu leumpangna, PKB ka dieu. Kapan cenah jang bangsa kok beda-beda sih? Nah iyalah nukuduku urang diperhatikan, diamati supaya urang ngahiji. Ayo butuh mah partai pek baik. Ketika teu butuh, dekudu dikumahakeun deui. Nah, lamun urang amanu wa taqau, Allah janji, la fatahna alaihim barakatim minas sama. Duh, lamun geus dibere barokah kan ngeunaheun. Urang hujan turun ngeunaheun. Taneuh jadi tatanen gitu keneh hasil tanina kemudian kurang didahar ngeunah didaharna jadi cai mani. Cai mani disalurkeun ka pamajikan urang. Cara nyalurkeunana make aturan Islam, maca doa heula urang, Allahumma janni bisyaiton wa janna syaitana marzaqatana. Mun teu nyahoeun mah pamajikan nanya mah ngadoa heula emang nanaonan. Ih, sia mah kumaha sih? Engkos duduk ngariung bae jagana. Enggak tahu mau apa maji kada kudu ngaji. Mun ngaji bae jadi ngariung urang. Is udah kan salurkeun ka pamajikan urang, set. Ketika urang deuk kaluar cai mani aya babacaanana di jero hate bae lantaran ayat supaya naon anakna supaya nyahokan agama. Ya Allah aya aturan-aturanana. Engke disalurkeun ayalah terkandung di jero beuteung ibu keluar, masya Allah gunting rambut di marhabaan deut kabelah dieuna aya HP moal daekeun kunaon eta lantaran tatadina dibacaan di doa aya TV bungeun nya mah ngandeuleu doang paling ya. Ieu mah lumantak anak kurang gede can sakola geus sayang meuli HP kemudian dibalikeun jamarah bae main internetnya na di HP ge. Wih luar biasa kabelah dieuna bisa muka sorangan tek beuh nu susu teh anu pingping teh budak leutik eta teh kos kitu geus teu bisa ditahan ku kolotna. Wih kolotna mandi kunya na dipoto tolong teu coba blon teh anak nu kos kitu coba. Ulah ngablaonkeun ka anak baheulana henteu ngadoa. Geus kulantaran teu ngadoa atuh anak setan. Pan setan teh bebeja ka gangjengna ka Gusti Allah Gusti. Ari abdi teh bagian pamajikan abdi di mana atuh Gusti? Teu dijawab ku Gusti Allah. Setan nunjukkeun ka Gusti Allah Gusti, ai pamajikan abdi di mana? Tilu kali kakarak cek Gusti Allah barengan jelema anu jima jeung pamajikanna teu maca bismillah heula teu ngadoa kai. Mun teu ketika aya lalaki teu maca doa heula teu maca bismillah heula eta teh horenganan bareng jeung setan ketika keluar anak-anak setan. Geus ku ari nu mantak aya nu nonton TV bae teu pantes lantaran anak juring. Ye, sia nu kumaha. Lah cenah kiai ulah kaget jakulana ge juri kiai kitu onam komplotan juri kabeh burung. Lela konsepna malawan lalau kuro manuat takau dibulak balik supaya urang teh aya bisa ningkatkeun iman urang bisa ningkatkeun takwa urang ka Gusti Allah. Abai ku Gusti Allah diturunan janji Allah la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Geus teu kudu istisqa. Asal amanu wattaqau Allah pasti nurunkeun la fatahna alaihim. Isin wari istisqa urang geus ngajak saha? Geus ngajak saha istisqa? Geus ngajak saha? Pad istisqa bae instruksi ti pemerintah. Bupati ngainstruksikeun ka masyarakatna melalui camat. Camat lantaran manehna mah sohibul wilayah nitah ka kiai. Geus lamun kiai dititah ku camat, wajib nurutna. Camat ditoel instruksikeun atuh ku ari titah paruasa deuk istisqa geukeun kitu heula. Ulah mah jeger-jeger bae. Oh, puasa heula.
kilu poe geus beres puasa kakarak surtil ku kiaina ieu mah ulah hilu ieu mah ulah hilu ieu mah ulah hilu berangkat ku ari ka lapangan ku kiaina nu geus ikhlas buka izin ka Allah embe munding sapi bawa ka lapangan hayam bebek bawa ka ditu nini-nini jeung aki-aki jeung orok bawa kana ngajengek-jengek ditu di lapangan. Pan ke kapanasan ta panas karak salat istisqa sholli sunnatul istisqa Allahu akbar urang salat istisqa kebo eta kan ngomong panas dia teh sih teu ngarti sih teu ngoe kumaha meureun oh sapi moh ditanya ku sapi nu sieun semua panas bebek panas buah kabeh teh cicing panas pan Allah memperhatikeun busat toh hewan kabeh panas-panasan geus urang mah henteu dianggap sebab urang mah korupsi sebab urang mah nonton TV sebab tah anu dianggap mah bebek wek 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 cak Allah aing mah ngahujanan ge bebek lain ka sia. Gusti sabodoh deuk hujanan bebek tanu penting hujan bae lah pokona mah. Isi nu rek bari deuk isi geus kumaha embung, embung. Sahabaturna isi geus. Sahabaturna jatuh meminta ka Allah supaya hujan kudu nu beres ka tukang jeung Nabi mah keur maca khutbah. Soan. Alhamdulillah. Shalatu wassalamu ala Rasulillah. Aya sahabat. Tuhan, ulah khutbah bae kunaon? Panas kami minta hujan. Langsung ngadoa ka jeung Nabi harita keneh hujan. Kanjeng Nabi tak bunga luar biasa datang kan tuh bisa balik di masjid hujan tuh ngegebreng baik kanjeng Nabi bapak di masjid di bumbung kanjeng Nabi balik bapak di kanjeng Nabi tuh bisa hujan tuh bisa kerat ke hujan di kerat balik nyana kaya mas seminggu hujan baik seminggu turun-turun hujan wow datang ke ayah imah-imah nu kabawa imam-imam panggung-panggung maka bawa segala pagar-pagar ke bawahnya anak Jumat deh yang kanjeng Nabi begitu kanjeng Nabi baca khutbah ngacung deh ayah naon deh isya cek kanjeng Nabi kamari ngomong kamari ngomong ulah kia tuh hujan dia Gusti ya emang atau ambalah ya cek jalan dekat deh jalan wajir kanjeng Nabi langsung ngadok adik returan hujan turun tuh model kos gitu kanjeng Nabi Masya Allah. Nah iya, wani orang yang lamun nuturkeun jelema nu ikhlas mah. Aya nuturkeun nu teu ikhlas. Aya teh ge nutas naon ngaranna istisqa di nelayan. Di hareupeun nelayan. Di haharuan ku kiai. Sama istisqa sih di nelayan. Ih, itu ibadah ieu mah urang mah pokona mah di mana tadi mana? Blon teh coba ngajawab. Anu dimaksud nah yang hujan itu urusan hujan urusan pangeran urang mah penting mah istisqa bae geus meunang gajaran. Pan teu datang ka maksud teh mah datang ge kan ibadah doang ai istisqa dilaksanakeun eta tahajud henteu. Intip urang barang penting hees bae cak sia ibadah bego. Hah ai kamari sia. Ngomong eta tahajud sia tuh coba hayo. Tahajud mah anu ngalem jeung urang mere duit tuh kan. Eh tembung aing nuturkeun usaha itu. Embung menuk ikhlas tu andie karak daek atuh kiai bae uai gembung ieu bae konsep nelaksanakeun amanuat taqau lamun hayang subur turun hujan ge urang kabehan di imah masing-masing tingkatkeun iman urang tingkatkeun takwa urang lobakeun tadarruk ka Gusti Allah taubat ka Gusti Allah penta masing-masing Gusti abdi butuh cai sok penta sakali dua kali ai istisqa teu bisa memaninga doa bae ngan ieu amanu wa taqau bisa ku urang dipake tawasul ahli-ahli Allah sakumaha sayidina Umar tawasul sakumaha sayidina Ali tawasul ketika hayang turun hujan teh urang ge nyaritakeun ieu bae Gusti Gusti teh janji cek Gusti dina ayat Gusti teh walau an ahlal qura amanu wa taqau lamun ahli nagara arariman jeung tararakwa cak Gusti la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ardi langit bakal nurunkeun hujan bumi bakal ngajadikeun jajadian tina sabagian hamba Gusti teh abdi Gusti abdi teh hayang ningkatkeun iman abdi takwa abdi sakieu mah jararasaan abdi geus tingkat jasa
Sia cek Gusti Allah ningkat. Ya cek aing mah henteu. Mal, mal ka dihujanan. Engke urang makin hari terus engke ge aya ti Gusti Allah. Masyaallah, mantap. Ai kudu nama aman nuat takau pimpin nagarana kudu ngainstruksikeun ka masyarakatna kudu ningkatkeun kaimanan jeung takwa ka Gusti lantaran bisi disiksa ku Gusti Allah. Engke lamun nariman jeung tararakwa makan ku Gusti Allah teh dibere ka barokahan langit nurunkeun hujan anu pinuh bakal nyuburkeun bumi bakal ngajadikeun jajadian pinuh kasuburan tetapi naorenganan walakin kalabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Lalabana mangabohongkeun ka para rasul para nabi ngabohongkeun ku ari ngapa ka para wali ka para ulama atau Allah bakal nyiksa ku pagawean-pagawean nunang tangan ka Gusti Allah. Nauzubillah min zalik. Yuk masing-masing di imah masing-masing geus ulah waka ngajakan batur sorangan be heula jadi du imanakum bila ilaha illallah lobakeun maca la ilaha illallah lobakeun maca shalawat ka kanjing nabi kabla dina terus tingkatkeun katakwaan urang ka Gusti Allah. Mata urang takwakeun ka Gusti Allah ulah dideuleukeun kana paharaman-paharaman ceulik kitu keneh. Irung sungut kitu kene tujukeun ka Gusti Allah. Kadanan para wali mages ninggalkeun alam ieu naik ka alam malakut. Pakeanana geus pake pakaian malakut. Lumantak lamun malaikat meneuleuh ka roh, neuleuh ka roh nu aya di kuburan, malaikat atuh urang lamun geus aya di alam eta bakal neuleuh ka roh sakumaha. Nukukula sering diceritakeun Mama Sobari Cilimus keur mingguan pan kieu tangga kaluhur inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaget pan jamaah ka naon mama roh Mama Ilyas Banjar naik ka langit pupus eta bisa kadeuleu hujan bisa kadeuleu Haji Pendi ge kabarieun neuleuh kuntilanak. Meureun sabangsa manan kitu ge nya. Teh takal bisa deuleuh roh lain sabaraha. Berarti kan hamba Allah aya nu bisa. Contoh Mama Sobari. Mama Sobari teh murid Mama Khalil Bangkalan. Ai Mama Khalil Bangkalan murid Syekh Nawawi Tanara. Ai Mutanem Syekh Nawawi Tanara murid Ki Homed Khatib Asambasi. Ai Makke Homed Khatib Asambasi murid Syekh Samsudin. Ari Syekh Samsudin terus kitu ka Tuan Abdul Qadir. Jehe nu mantak bararsih batur mah tuh bisa kadeuleu geus ieu mah keur carita mun geus aya di alam malakut ninggalkeun alam ieu bakal kapanggih urang jeung roh bisa ngobrol urang mun zarah ngobrol likung woi apa kabar baik-baik saja cenah nya teh oh iya bagaimana di sana itu bagaimana keadaannya wah gersang sekarang. Iya ngobrol orang dirinya emang ngobrol lah gitu-gitu itu lain kesia mah datang ke kuburan gitu hayang pajar hebat takol habak itu kudu ngomong kos gitu di roh mah roh jeng roh ngarana gitu lain mah kayak iya ngobrolnya usah ngadang dan ngadinya tek we. Oh ngis baik orang mah cicing teroh ngobrol jeng. Tek besi ayah di kuburan nungahaneng kaya okos naon ya tak ngis ulah diberjakin lah pokoknya mah. Eta jarak keur ngobrol tah engke ge haju ayang ge tas jarak aya sia tadi ngahaneng kana beuh masyaallah kunaon aing kapanggih jeung Uyut Uyut lain jeung malaikat lain aing jeung Uyut cak kana teh atuh sia mah dasar dukun meureunan nyaho aing dukun nyaho lain cak kana teh pokon Uyut bae aya kapanggih jeung Uyut urang tah jeung malaikat mah kos kitu mantek tek bae kalem geus geus batu kudu bebeja teu meunang bebeja itu tamaja masing-masing rahasia pribadi tuh kos kitulah lain make ieu lamun make ieu mah ngaranna alam nu ieu alam itu mah alam malakut bete kudu sebab urang kaambe ku malaikat seungit urang maca shalawat kaambe urang maca Quran kaambe ku malaikat urang mah kadenge ku ceuli ieu ku malaikat bae di luhur langit kadenge. Urang zikir tengah peuting malaikat nonton di luhur langit.
Urang tahajud tengah peting, malaikat nonton. Nyahun malaikat mual kaliru. Komo Gusti Allah. Masya Allah, mentak. Disebutlah ku malaikat ketika ia jelema hudang peting zikir tahajud azim. Indal malaikat di alam malakut pada bebeja. Woi, si anu delege, kepeting delege, kepeting dele. Ditonton kumana. Ijahu. Malaikat kabe di alam malakut ya. Ngehebat-hebat, ngeagung-agung. Tekudu ku orang dinaun gitu ngarah diberitakan di media tekudu. Tekudu, waduh, di orbit-orbit tekudu. Cak malaikat, coba tatangkan ada le. Coba tatangkan. Di nonton TV. Cak kenapa. Waduh, ke nonton bola. Malaikat yang ngobrol. Pan kiai sih nonton bolanya. Malaikat di malaikat tamah ngobrol. Malaikat, oh, tamah kiai na sih. Kiai kos gitu tamahnya. Orang turunan galede gitu. Malaikat, oh perintah di Gusti Allah. Ini mah kercarita. Jauh gitu nyontes bener mah. Ya Allah faminal qura wallahu a'lam. Allahumma shalli wa sallim.